Ceng naon? Hah? Ngompa. Aduh karunya teuing. Ieu mun ditoangan tak jauh ti lembur toangan teh nya. Bocor di jalan ceng nya. Tas nganteran naon itu? Hah? Nganteranan jagong. Para lomba. Eh terus nganteran eh kadi ngelin ngene. Ye. Nyaan nya budak teh rajin euy jeung daekan deui. Motor teh nek diganti ku motor listrik teh ulah nya. Embung. Mending kene nu ieu. Nah listrik mah kudu nyetrumnya. Eh nu kieu mah ngeunah tarik lompatna nya. Ye. Kelas sabaraha sakolana Sep? Kelas genep ye, aya rankingan. Entah meureun. Nya ani budak buka incu teh daekan nya. Ayeuna teh rek uih teh. Aduh, praktis motor namanya. Apung kenceng ah. Es, es. Apung kenceng. Halus motor namanya. Tuh jalan tuh tuh kalau itu. Oh, nyentok kayaknya motor namanya.